Lima paribasa Sunda nu aya persamaanna sareng paribasa lainna. Punten sim kuring bade sakantenan ngawaler panaros nya ti wargi urang nu ieu tah. Kahieuman bangkong. Kahieuman bangkong teh siga beunghar lantaran katitipan banda batur. Kitu tah kirang langkung hartosna teh. Ieu lima paribasa anu aya persamaan sareng paribasa nu sanesna nya. Anu kahiji, buruk-buruk papan jati sami sareng burung palung dulur sorangan. Hartina sanajan ngewa atawa keur ngambek ka dulur anu tandes, tapi ari manehna meunang kararepet mah weleh we hayang nulungan jeung ngahampura kana kasalahana. Anu kadua, disakompet daunkeun sami sareng dihurun suluhkeun. Hartina disaruakeun kalakuan atawa sifat jeung jalma anu sejen. Anu katilu, inggis ku bisi rempan ku sugan sami sareng inggis ku bisi rempan ku basa. Hartina sieun aya kajadian anu teu disangka-sangka. Anu kaopat, katindih ku kari-kari sami sareng katerka ku kira-kira. Hartina katuding pedah aya patali jeung kajadian anu jadi perkara atawa kasangka nu boga dosa. Anu kalima, lindeuk japati sami sareng lindeuk piteuk. Hartina sigah lindeuk tapi lingas, bisa mere sikap manis tapi teu bisa dipake kaheureuyan. Saleresna mah masih seueur nya paribasa Sunda nu gaduh persamaan sareng paribasa nu sanesna. Keun urang lanjut dina video saterasna. Bilih wargi ngaraos reueus kana ngamumule paribasa Sunda, mangga di-like, komen, sareng di-follow heula nya. Hatur nuhun, sampurasun.